Saya seorang karyawan swasta, punya pendapatan atau gaji tetap bulan 3 juta lebih. Beja-beja ya kaing merente. Apakah saya wajib zakat profesi setiap bulannya atau itu tehnya sesudah saya kapan dibaca ya. Aduh. Nu jelas mah kata non ieu teh kata profesor Quraish Shihab di Kangjeng Nabi apabila setiap petani panen pada 6 bulan sekali wajib zakat. Makasih Pak Kiai. Nu ditanyakeun meureun gaji wajib zakat henteu dengan profesi karyawan atau PNS teu wajib. Sekali dia teu wajib. Adapun hadis Kangjeng Nabi nyaritakeun petani itu beda tani mah tani atau karyawan mah karyawan. Kudu dibagi atuh nu wajib dizakatan teh sabaraha macem. Hiji dagang, dagang naon bae kecuali dagang bir atawa dagang anjing ulah tah mah. Dagang mah dagang tanah ya wajib dizakatan, dagang tanah spekulasi dagang ngaran itu wajib zakat. Kemudian itu zakat emas, kemudian zakat perak, kemudian naam zakat ingon-ingon, ingon-ingon ge terbatas sapi non onta sapi munding domba. Kotok mah teu kudu, kotok mah teu kudu dizakatan. Kecuali dagang kotok atau lain deui. Kotok teh cek urang Bandung, cek urang mah hayam. Aduh, jadi beda dari manuk atuh teh kudu dizakatan boga manuk sababaraha ge. Kecuali dagang manuk sampai nisab lain deui. Kemudian profesi mah teu naon teu kudu tah mah. Geus ulah lah ulah dituturkeun teu kudu. Naon? Ternak dagang tah mah. Dagang, ternak mah dagang kotok cek urang Bandung. Ya, jadi lamun nisab per tahun. Atuh modalna sabaraha hitung mun urang boga ternak. Modal sabaraha berikut kandangna setahun aya henteu sanisobeun, lamun henteu aya geus teu kudu, lamun aya wajib zakat. Itu profesi teu kudu dizakatan ya, sakali deui teu kudu dizakatan. Budak sedekah bae tah mah. Ieu naon ieu deui perjalanan teh saha. Ieu surat kanggo Bapak Kiai di tempat kos bobogohan we panjang. Naon sih? Ampura abdi Kiai bilih kurang sopan Bapak Kiai abdi arek nanya kieu pertanyaan anak. Hiji apan ngaji ka Cilongok bae tapi ari lebaranna henteu sarua. Eta kaasup jalma anu naon munafik apa henteu. Kos kitu bae ditanyakeun sia mah. Kadua biasa-biasana murid jeung guru sarua haluanana pan ieu mah teu madep hatena ka guru ngan zahirna wungkul. Jalma munafik apa henteu? Waduh ieu mah pasti kiaina henteu di lemburna ye. Mung sakitu pertarosan tapi oh Urusan lebaran mah henteu jadi munafik. Ndek nuturkeun hayu bagus dan nuturkeun ge bagus. Nu penting mah boga keyakinan. Lamun cek syariat, lamun ngaguruna kakarak datang ka syariat atuh teu lebaran ge teu nanaon ieu. Kos kitu mah masalah. Ulah dijadikeun masalah. Jeung haju ulah keras-keras hawa nafsu tambah kos kitu. Ngeju awas ya lamun nu beran salah samuali aku murid gua aing sia barang pindah mah nyana. Awas ya nu lebaran terbo ku aing geus pokok disapa hebrak nyana disapa ku murid. Pasapa-sapa ulah urang mah nyampaikeun bae kiai mah. Ulah haju hayang dituturkeun nyampaikeunana dititah hayang dituturkeunana hawa nafsu. Mentek teh deuk laluhur ge kitu bae. Sakadar nyampaikeun komo falak mah. Falak mah teu meunang ngajak, sakadar nyampaikeun menurut ahli falak jatuhna tanggal 1 Selasa dengan darjah menurut hitungan 2,9 hampir 3 darjah ngabejakeun doang. Geus kula mah dek lebaran poe Salasa dek milu mangga henteu ge kajeun ngajak teu meunang. Eta lah syariat mah kos kitu. Namun ayeuna nu ru'yat dipersilakeun untuk ngajak melalui pemerintah. Mangga aturanana kos kitu eta menurut syariat. Lamun urang guguruna naik saeutik make thariqah wajib nuturkeun guru wa alla yukhalifahu teu meunang nyulayaan murid. Murid teh lain murid bahasa urang, murid teh wong kang ngarepakeun wusul ing Allah teu meunang sulaya jeung guru. Lamun sulaya jeung guru henteu nanaon ngan nyana sukun di dinya mandeg. Geus lamun mandeg eta kudu balik deui ti awal wiridanana. Jadi moal wusul ka Allah. Okos jelema keur ditungtun deui ka Bandung ku jelema nu nyaho datang ka Cianjur nyana teu percaya ka guru nu nungtunna. Kuring mah cenah deuk eureun bae di dieu malah beda jalan. Ta eta teh atuh angel datang ka Bandung bahkan moal bisa datang ka Bandung keur carita zauhirna. Ilmu thariqah mah teu meunang we mun geus ngaguru ka hiji guru 40 persyaratanana panjang mun dijabarkeun. Ngan ieu mah nomor kesekianna wala yukhalifahu. Teu meunang bae sulaya jeung guru lantaran nu diharepkeun faed jeung ilmu thariqah mah ilmu kayakinan. Lamun ku guruna bae dititah geus teu yakin ka guruna atuh moal wusul ilallah. Ikir carita ngan eueuh bari mah guru thariqah geus ulah totorekatan besi aya di lembur nu totorekatan rante jebruskeun ka sumur ulah eueuh eueuh thariqah-thariqahan jelema komo nu teu masantren mah cangkilang nu masantren ge kudu ditanya heula bab na bab ubudiyahna jeung bab muamalahna besi salah ke ahli norekat ngeridit besi kitu doang. Jore kabejana aya wali ngeridit. Torekat bapan jurusan kewalian. Mun jelema neuk jadi wali norekat. Artina ari jadi nabi mah moal bisa, jadi rasul moal bisa, pangkat du teu bisa dikasab tama nabi jeung rasul mah. Tahadi langsung ti Gusti, tapi pangkat wali mah bisa dikasab asal kuat. Hiji bab ubudiyah na kudu asak. Artina asak teh di mana-mana butuheun muridna engke nyana mampu ngajawab. Atawa jang dirina ulah mangmang ban ieu teh ka Allah. Allah teh mere syariat heula, urang ditatarik ku syariat per detik per menit. Kaluhuran jelema tergantung kumaha kaajakna ku syariat. Kaajak urang ku syariatna 20%, urang bermakomna makom syariat 20%. Kaajakna ku syariat 50%, boga makom syariat 50%. Kaajakna ku syariat 70%, makom syariatna 70%. Kaajakna ku syariat 100%, makom syariatna 100%. Salatna rapih, puasana hebat, zakatna pohara, hajina ge unggal tahun. Eta makom syariat ngaranna tah, ta eta teh masih kene diihtimalkeun ka sorgana. Kos kitu teh tah syariat mah mungkin bisa ka neraka eta jelema. Naon sababna can dirapihan batinna. Buating salatna hayang ka alam ku tatangga, buating salatna hayang ka alam ku pi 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 pi, buating puasana teh hayang dunia, buating maca sholawatna hayang supaya tokona maju, buating tahajudna supaya naik pangkat. Tah eta mah jurig kabeh teh mah kos kitu. Setan tah mah. Dudukna naon anjing dunia make jeung di sholawatan pan dunia mah hina, ai sholawat mah mulya. Emaknya maca sholawat anu mulya hanya sekedar jang dunia anu bakal ditinggalkeun. Masya Allah, eta otak ku teu dipasangkeun. Bloon teh bloon lagi bloon di bahkan ablaul bloon teh pang bloon bloon. Tahajud supaya naik pangkat-pangkat jeung jabatan mata manihil tama jeung cehil ge masih keneh mulyaan cehil. Jelema anu ngudag-gudag pangkat jeung jabatan eta jelema nu ngudag-gudag bangke eta mah kos itu. Kuari tahajud hayang eta mah nya tahajud nu mulya diojol jeung eta. Mun urang muka mah mata hatena we jaheuh nya. Geus atuh aing mah kuari mah moal dagang moal tahajud. Tinggal kuat bae jeung pamajikanna bentrok unggal poe. Ka kamari mah rajin tahajud lah cek kiai ge teu bagus. Itu dagang atuh dagang merosot bae teu hayang mah kecuali calana sia merosot. Dagang merosot teu mantep. Pamajikan deuk marah ge teu jadi pan. Nah, eta kos kitu tah dibulak dibalik dibulak dibalik mun can wayah norekat ulah syariat bae. Syariat ieu keur carita, oh bersyariat mah teu meunang. Minta wirid ka kiai supaya maju dagang, meunang bersyariat mah emang nyana mah datang ka dinya pikiranana daripada minta ka Gunung Kawi. Atuh mendingan ka kiai minta kerjasama geus jeung kiai. Tuh, balik deui urang ka syariat teu masalah. Ja aya di dinya na hikmahna maca sholawat mun dibaca 444 ta ieu bakal anu, mun dibaca 700 bakal anu, mun dibaca 1000 bakal anu, eta teh hikmah. Sebab budak leutik mah mun dibere jajamu nu pahit embungeun diamisan, mantak bodrek ge kabagi dua, aya bodrek sin, aya bodrek. Jadi lamun jelema neuleuh hikmah bae eta orok. Eta orok eta kabita jasa tah ku bodreksin budak leutik ge malah mah daekeun bae bodreksin mah ja amis. Nah ieu ge nu maca sholawat dan neuleuh ka hikmahna, maca Quran neuleuh ka hikmahna, jeung wirid-wirid neuleuh ka hikmahna eta orok eta nu kos kitu. Ngan eueuh masalah syariat ngaranna ge. Emang butuh nanya na dunia dorong make doa make wirid emang makomna di dinya nu mantak picilakaeun syariat eta cek ahli torekat geus torekat mah pandek ninggalkeun dunia jeung manusia jeung makhluk. Catet di jero hate aing mah teu hayang ka manusia sok los aing mah teu hayang campur zohir jeung batin ai zohir mah atuh moal bisa henteu. Dunia teu hayang ja bakal ditinggalkeun hina dunia teh. Geus dikabana tuh ka Allah we wungkul norekat ngaranna. Mantak aya norekat jualan limbah cabok. Teu kaharti. Mantak ahli torekat mah boga pondok pasantren ge ditinggalkeun santrina dah teh mah zaman nusa tuh. Kiai Herun keur meujeuhna ngajar jeung santri didigalkeun dagang tauco dagangna teh lain maksud dengan dunia tah mah eta mah ngan sakadar sasamaran aya nu disamarkeunana nu aya di jero ate aya urang mah nu disamarkeun Pak nu ditutupan eta ka pondok-pondok pasantren komo yayasan mah aduh tah mah geus min jumlati anak buah jurig tah mah cak ahli tarekat. Ari kabeneran urang bersyariat atuh bagus mantap kira ngomongna jeung saha ngomongna sing hade sing hade. Lamun urang bersyariat bener make yayasan itu bagus. Naon sebabna kompetisi jeung Kristen, kompetisi jeung Katolik, kompetisi jeung nu sejen. Sok urang pahebat-hebat malah ulah datang ka sanawiyah aliyah, datang ka universitas. Ayo tampung di dinya supaya orang-orang non muslim teh bisa melihat kemajuan Islam bersyariat asal si kiaina, si ustadna, si rektorna ulah tujuan duniawi. Akhirat mun duniawi mah teu bagus sarua bae. Akhirat melalui yayasan, aya kelas tek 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 supaya naik budak teh bagus. Cek ahli syariat, cek ahli tarekat mah teu bagus bual bisa ngembangkeun agama kos kitu. Ngembangkeun agama mah balikeun ka nu boga agama na ngaji sing bener, udang ti peuting, ulah hayang kadenge, ulah kaya ka Allah bae. Engke ge urang geus jadi mutiara, mutiara mah di laut, di sileman, di gunung diteangkeun mutiara. Jadikeun bae diri mutiara, beda pandangan ahli syariat jeung ahli tarekat. Sebab tarekat mah ndek menuju hakikat. Mun bersyariat bae moal datang ka hakikat, mandeg bae di dinya. Kahalanganana ku jelema, kahalanganana ku profesi, kahalanganana ku dunia, kahalanganana eta ngaranna alakoh. Eta rereged reged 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 mantak mayoritas jelema bersyariat, bersyariat ge can becus. Encan besu, encan becus mantak boro-boro bertorikoh. Talamun urang bertorikoh ngajina kudu geus minimal masantrena 15 tahun. Bag-bagan ubudiyah geus mampu. Karak meunang urang bertorikoh lalaunan sesuai jeung aturan perintah guru. Teu meunang sulaya ieu keur carita salah sahijina tinu 40 wa alla yukhalifahu. Teu meunang nyulayaan ka murid sebab urang keur ditungtun ku murid deuk dijatangkeun ka Allah supaya makrifat. Dicoba engke ku guruna pasti dicoba teh pasti di ilmu thariqah mah nun teu dicoba. Keur ngaji ngeunah-ngeunah balagna eta panggil engke ku guru sia ngaji naon ngaji anu eureunnan lah tah ngaji eta padahal keur ngeunah besi nafsu potongkeun. Bingung muridna kok aing ieu ngaji sakitu bagusna ngaji titah eureun asal geus cangcaya bae ka guru mandeg di dinya. Mandeg di dinya keur tahajud urang ngeunaheun jazallahu akbar Allahu akbar tengah peuting. Geus beureum meureun sataun we panggil ku guruna sia peuting sok tahajud bae nya sabaraha rakaat atuh alhamdulillah ieu 30 mah 40 ulah loba-loba dua bae. Ih pan bagus henteu dua bae sia. Dicoba hawa nafsu nah. Coba lamun percobaan macam-macam tergantung jelema na kitulah toriko panjang mun dongeng toriko mah aya nu titah leumpang bae ka imah rangda balik deui. Atuh daek tah kos kitu mah. Toriko ejle eta mah. Ese eta malam lantaran ieu mah lain deuk nyaritakeun rukun salat. Rukun wudu nyaritakeun yakin supaya yakin di budak ka Allah encan nyahueun ka Allah dicoba ku guruna mulai ku ari boro-boro bener keur salah lagi teu meunang nanya-nanya acan ka guru sebab naon guruna pan geus mursyid di thariqah mah guruna teh geus mursyid du geus wauheun jeung Allah cak sompralna atuh moal mungkin diajak babalangbatan salah. Moal mungkin kajian kukumaha ge keur carita salah ge zahirna hungkul batinna mah moal tinggal nuturkeun bae. Geus lamun urang deuk berthariqah ka hiji guru kudu yakin heula ka guruna, lamun ka guruna setengah keyakinan ulah atuh moal wusul-wusul ngan ngabudah doang ngacape-cape. Itu tah ieu ge lamun dina syariat beda jeung guru eueuh masalah geus atuh ah pelebah ieu mah yakin ka guru, pelebah ieu mah henteu, pelebah ieu mah yakin, pelebah ieu mah henteu. Atau di syariat ge nya can yakin komo bertoriko. Geus boga guru da neangan nu yakin abeh ulah muncrak menclok. Wah lamun geus bertoriko mah teu meunang sama sekali. Ketika putus jeung guru berbeda mandeg di dinya. Geus bae keur endek tereh datang ya tereh datang. Ka tahap kahiji ka tahap kadua. Eta teh kemudian beda jeung guru. Komo diajakan mah ku guru aju janana teh nurut atuh morosot deui bae. Geus moal wusul bae teh mah kudu mulai deui ti mimiti teu meunang. Urang deuk ka Bandung diajak kenceng ku supirna ku nu nungtun, diajak lalaunan, diajak sedeng kudu nuturkeun bae. Henteu meunang los guru mah guru kula mah kula atuh moal datang. Sebab guruna geus geus teu nungtun deui. Ieu mah pelebar-lebaran eueuh masalah lah sapira lebaran. Sok dijadikan masalah tungtungna hanas urang di kiai-kiai hanas ku gara-gara lebaran jadi masalah pacekcok di lembur teh ulah deuk naon atuh biasa bae sapira urusan kos kitu tawa sapira. Islam mulai jelema nu degeng-degeng hawa nafsuna keur timbul tah kos komo haju ngonci masjid mah teh timbul jasa tah. Wuh dikunci masjid teh teu narurut sia ka aing pan aing kiai teu kadeuleu ku sia udeng-udeng aing goblok sia kayak aing isukan menu gede ngan udeng-udengna. Hayang dituturkeun mah lain kitu nu bener bae bere pandangan nu bener kahartieun hayu teu kahartieun oh teu kahartieun teu kahartieun teh nang Allah kaharti jeung teu kaharti teh lain nang urang nang Allah. Tugas urang mah sakadar ngabejakeun nu mere ngarti jeung nu mere nurut mah lain urang Allah Subhanahu wa ta'ala. Sok bae urang na sing tegep argumentasina dalilna sing tegep ngalaksanakeunana engke ge teu kudu hararese jelema teu kudu diajakat nuturkeun sorangan. Okos jelema di kabaran itu santri oh dek ngariung ngariung mah sok berkatannya teu diajak ke milu milu lantaran hayang berkat. Eta kos kitu eta santri Golkar eta kos kitu. Jadi kesimpulan nama ulah geus caritakeun munafik jeung teu munafekna nu jelas mah nyana mandeg di dinya mun teu nuturkeun guru sakitu bae geus eueuh masalah. Angel deui kadang-kadang kadang-kadang lamun teu nuturkeun guru teh engke ge masyarakat bisa ningali oh berbeda geus lah aing mah moal nuturkeun nyana bisa terjadi. Terus bae ka dituna teh jadi teu percaya teu percaya teu percaya dek loba jelema nu boga ilmu boro-boro teu nuturkeun ngomongkeun bae ka guru mah bahaya. Urang teu meunang ngomongkeun guru sebab guru mah aya sumun kotil disebut beta sumun kotil teh artina aya perahan. Jadi awas lamun kena perah atuh geus tilok cager angel ka cager. Kena perah masuk ke bawah pae. Eta bahasa sumun kotil teh bahasa Kangjeng Nabi ku ahli thoriqoh sok dipake sing hade ahli Quran, sing hade ahli thoriqoh ahli zikir, sing hade ahli tahajud eta aya sumun kotilan artina aya perahan anu membunuh. Bahaya urang ngomongkeun ahli Quran. Ahli Quran teh lain ahli tukang maca Quran, ahli make Quran. Tukang maca Quran mah ngabuadeg lu basa beuheung. Lain eta, tapi ahli Quran teh ahli make Quran, ahli zikir, ahli tahajud nu bener-bener ahli hudang peuting teh eta teh aya sumun kotilan. Jauh ngomongkeun, ngomongkeun doang, ngomongkeun teh berarti ngaitirod, ngalawan berarti teu akur. Tiba-tiba mimiti teu puguh pikiran. Merga dua rarungsing bae. Katilu dibere poho ilmu. Nah, iya iya nu kos kitu ngaranna kena perah. Teh teh moal bisa lamun henteu langsung menta hampura. Mun urang menta hampura deui teu puguh. Cek kiai aing mah henteu nanaon. Teu nanaon ngan wajib tadina ilmu thariqah mah. Mun urang sukud sukud teh mandeg. Wajibu di dituna. Balik deui ka ditu bebeja ruju wajib ruju lahu ka guruna hampura abdi kamari teu nuturkeun. Ternyata mandeg di ieu mah di thariqah syariat mah teu kudu. Syariat mah teu kudu, malah debat ge jeung guru masalah. Ayo. Ayo tangtangan guru aing ku aing geus mah pokona mah jagoan saha aing teh sia. Ka guru ge disia-sia eueuh masalah. Syariat mah eueuh masalah eta mah kos kitu mah. Tapi lamun geus cup ka thariqat lain deui geus. Jadi lamun urang bersyariat tangtangan guru ge eueuh masalah. Eueuh masalah jeung henteu bakal goreng. Henteu bakal goreng teu naon. Salah ya guru ya. Asana pinteran aing palebah dia mah ya. Eueuh masalah. Ieu mah keur carita blak-blakan eueuh masalah. Salahkeun ketika salah guru. Saya guru nu ngeridit cekel salah ya. Guru mah guru bae sia. Kunaon sia ngeridit mun deuk bagi dua atuh. Huh. Ya kos kitu, masyaallah. Asup asup ka tarekat lain deui geus. Pembahasanana geus lain deui. Geus kudu sami'na wa ata'na. Boro-boro nu kaharti, beteu kaharti ge sami'na wa ata'na. Dipencit ku guru kudu daek. Kudu daek dipencit ge ku guru kudu daek bae. Moal kaharti. Moal kaharti kajian ku kumaha ge. Masa pencit-pencitna guru ge atuh. Ieu mah keur carita dipencit ge kudu daek. Percis kal mayit biyadil gosil. Seperti mayit di hareupeun anu mandian. Etalah thariqah mah, dibalikeun mayit balik, diukeun diuk, dipandian pandi. Sugan mayit ngomong ulah tiis teuing teh. Cek mayit teh geus tiris geus atuh henteu. Geus teu ngomong teu naon mayit mah kajeun ku kumaha ge, dek disabunan make nanaon ge sabodo betah. Thariqah mah guguru thariqah mah kal mayit yadil gosil. Eta kos kitu mangga we sumuhun daun dititah ulah embung. Sebab aya rahasia di jerona. Sebab guruna mursyid nyahueun kana di jero batin murid aya salah. Nu kudu dibenerkeun cara ngabenerkeunana tergantung guruna. Balik ka deui ieu mah lantaran loba nu jadi masalah urusan lebaran ulah dijadikeun urusan. Ketika manehna mungsang mangsing lantaran manehna teu akur tinggal minta hampura. Lantaran eta keur katarajangan ku perah. Sedengkeun teu maksudeun guru mah geus kitu bae selalu di mana bae ge kitu bae. Dek di luar negeri, dek di urang, dek di mana sing hade. Walaupun teu nanaon bisa dirasakeun ka dituna keberosotan ibadah. Kok ieu kuna teu yakin ka guruna. Nah ieu sing hade pelebah dinya. Ngan keur carita bersyariat mah eueuh masalah. Guruna kieu nyanana kieu eueuh masalah tah kos kitu. Syariat mah tah bisa dikutak-atik. Ngan yakin eueuh berarti. Aya keur carita urang ibadah kakarak datang ka syariat can boga yakin. Geus yakin mah ditungtun ku guru lalaunan sanajan bersyariat boga guruna nu boga yakin lalaunan engke bakal yakin sorangan. Pan di dituna ge wa adna nasib at-taslim wa tasdiq. Urang deuk nuturkeun guru thariqah moal bisa zikirna apikna zuhudna jeung sajabana hese urang mah tinggal percaya jeung pasrah bae eta ke kaasupkeun kana min jumlati waliullah. Jadi aya jadi wali ngan nurut doang. Tilok tahajud tilok naon eta nu mantep mah geus pokona ngan ulah ngaku bae aing geus jadi wali budak. Teu naon aing geus nikahkeun mah wali mujbir teh mah ngaran. Gitu jadi panjang dongeng nada lamun urang carita nga guru kobong geus guru hakikat. Saingan sing ada kuari mah di Jawa aya anu ngahajakeun ka dia siapa yang mau berguru hakikat ulah bohong lain gitu guru hakikat. Kuari geus aya utusan-utusan ti Jawa lain kiai pasti di Jawa na ge al hikmat kajian ku kumaha ge. Di Jawa Timur, di Jawa Tengah kaunggal kiai daratang siapa yang mau berguru hakikat lain kitu guru hakikat. Du guru hakikat mah urang nangis bertorikoh terus engke mungkin datang guru urang nu hirup atawa nu geus maot. Geus maot urang keur cicing teng perasaan aduh hareup anjing guru. Terus dibejaan ku guru kieu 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 tek udang eueuh sakali engke mungkin aya deui atawa aya langsung Kangjeng Nabi Khadir urang keur di jero kamar biasana keur lapar keur prihatin mantep ibadah ka Gusti Allah eta teh ge lain sabulan 2 bulan mungkin setahun 2 tahun 3 tahun jol bae kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya abdi hidir tetangga teh oh dek naon tuh nginjem duit. Sia cek aing gua teh Nabi Hidir paling sia hidir akur ngaran doang sia mah nyeriu aing keur pusing sia nginjem duit. Si hidir tah mah tuh lain deui tah mah si hidir. Kos itu jadi hese urusan kos gitu mah teu bisa langsung ngaguru hakikat kemudian tanda tangan dituntun ku guru lain gitu lain jasa besi aya ulah. Sanggilang guru torik oge teu wanin guari mere lantaran muridna can mararanjing bae. Can manjing teh endek dipelakeun ieu kacang atawa jagong tapi taneuhna can dipaculan-paculan acan. Boro-boro ku digaru disiram dipaculan gencan. Kadang-kadang ieu si taneuhna teh bantat. Bantat jadi ngabatu endek kumaha jadina pepelakan nu kos kitu. Geus kudu muruhmu, kudu bagus, kudu rapi. Batak ditungtun heula ku guruna maca sholawat heula sing rapih sing loba. Geus ngajurus engke endek thariqah naon ieu apa qadiriyah, apakah naqsabandiyah atau thariqah qadiriyah wa naqsabandiyah atau syaziliyah atau ieu teh rifaiyah atau ieu teh syafi'iyah atau oh tijaniyah. Sholawatna engke beda-beda. Nu bogana saha kadinya ngajurusna. Nu bogana ieu tarekatna ieu sholawatna ieu. Geus ngajurus urang mah lantaran henteu maksud norekat jeung eueuh sholawat naon bae silahkan. Ndek naon bae urang mah nu resep baca sholawat mangga bae. Aju cenah kiai ge nu resep ulah. Emang datang kadinya doang sia makan nonton TV doang. Karesep jasa cenah ieu mah awak di bab ibadah atuh tah meureun pinarakaeun bae sia mah. Tinggal gitu bae kiai ulah sok hese-hese. Atuh mun datang ka kiai kiai kula mah ieu karesep ibadah sarua aing ge. Tapi lamun ngeridit mah resep atuh. Nu aing heula tah pangbereskeun cek kiai teh. Puyeng aing ge 7 bulan deui. Sama sarua kiai jeung muridna. Teu bareres kabeh boro-boro ndek ngarapihan diri melalui thariqah syariatna ge can becus. Syariatna ge can becus. Dek lumpat ka mamana ge moal beres. Syariatna heula nu rapi. Karena kurang berthariqah beda ke berthariqah mah kuajun tingkat deuleuna ku urang akur tapi aya bae perbedaan. Sebabnya naon geus ngagunakeun batin. Kajenting diuk bareng semobil rejeng dahar bareng pasti engke rarasaan aya beda bae. Sebabna nu ieu mah dahar teh dahar doang, nu ieu mah atuh nginum-nginum doang, tapi ahli batin mah lain. Dahar zahirna biasa, batinna mah keur digunakeun ka Gusti Allah. Kumaha atuh hese ngaritakeun kos kitu mah lantaran tah mah per detik supaya aya dina ridho Allah, per detik supaya dina ridho Allah. Bahkan aya nu disumputkeun ku nyana. Kadang-kadang nyana maksiat, zayin nafsaka bil maksiat. Besi kanyahoan wali, mun kanyahoan wali beuh beureun dicariuman. Mantak kadang-kadang nyana maksiat nonton golek, nonton orkes. Tak di lembur besi aya kieu nonton orkes, ulah jadi masalah, abing bae. Loon sama kiaina. Tergantung kiai dah. Sanajan kiai aja nonton golek, eueuh masalah. Paling ya bertanya-tanya, kok kiai nonton golek ya? Heran tak kiai tah. Heran kumaha tah. Moal aya jadi masalah. Sebab zohirna doang, batinna mah henteu. Tapi lamun jadi gunjingan bebeneran eta mah berarti keur bebeneran resep ka golekna. Resep ka golek aya kiai nonton orkes bahkan ka panggung kieu bae. Bahkan nyekelan bujur lah gitu. Banyak aing aya tarekat kos kitu. Ya keur carita jalur ahli hakikat kos kitu. Amal kartu. Geus balga arti embungeun kajahoan, ai urang mah pan hayang kanyahoan bahwa aing teh kiai. Ai nya mah embung kanyahoan, mun dikiaikeun teh, mun dikiaikeun tah wali mah embung nya nama ceri kula aing di kiai-kiai komo di wali-wali. Ai urang mah pan aya nu henteu ngiaikeun kiai goblok. Hese-hese aing kiai ku sia disebut kiai. Dokter Andesan. Mun nyebut engke di pidato make dokter Andesan. SH na. Nya, SH teh naon eta? Kecap teh SH. Ai bangsa ahli Allah mah meringis dikitukeun teh ya Allah aing izin amat tuh. Ai ahli syariat mah kos kitu hayang. Gitulah panjang dongengna balikan deui eueuh masalah jeung ulah dijadikeun masalah mun manggih engke kiai anu ngunci masjid segala geus atepkeun bae eta nafsuna keur timbul. Lainnya na jati dirina mah asli bagus ngan keur kalimpudan ku nafsu. Mun hayang neuleuh nafsu kos kitu. Kos kitu teh. Ke iraha deui urang kabahas. Sakedeung deui urang bakal haol deui. Itu haol itu ge inget kene kuari geus tare haol deui tuh. Ya, situ bae urang mah. Penting masalah hirup mah urang pinuhan ku ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala, cintakeun ka Allah, cintakeun ka Rasul Allah, cintakeun ka wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Di sela-sela eta serangan-serangan berbagai organisasi ka urang ya, di urang di Indonesia anti haol, anti wali, anti ulama, ambalaya. Geus datang kitab nage Bidaul Hauliyah jeung sajaba-sajabana geus ulah dianggap nu kos itu. Justru di Indonesia mah kuari keur dibahas di dunia internasional ieu keur dibahas Indonesia teh aya kamodelan gerakan-gerakan naon bae mandeg bae di Indonesia mah aya naon. Bahkan kahareup bakal loba nu malasantren. Diperkirakan setahun 2 tahun ke depan ye jelema-jelema anak jelema gede loba nu malasantren eta diperhitungkeun secara internasional. Pesantren dah salap deui. Aya naon di Indonesia ieu kok bisa kitu? Anu ngaulahkeun haol, ngaulahkeun cinta kawali, ngaulahkeun zarah teu puguh teu karu eungkeuy-eungkeuyan jelema zarah. Boro-boro kawali teu meunang mangi kuburan aya batuan. Jebak batu bae di dinya. Makan aya nu nyieun kuburan sagala nyieun. Tah eta pan pohara di Indonesia mah hese. Ieu dibahas ieu kuari keur bejana dibahas di dunia internasional. Ada apa di Indonesia? PKS teh, PKS Wahabi meleg-meleg eta teh. Ta eta teh ngan saukur setahun 2 tahun. Ka dieuna dibahas deui. Di Mesir teh dibahas, di Indonesia teh jalan PKS aneh. Mantak lamun aya kiai asup PKS goblok bin tolol teh mah tuh. Batur teh geus ngabahas kuari PKS teh. Wahabi teh geus asup ka pemerintah kuari, tapi kuari mandeg. Tolak tilu titah jadi hiji bae teu jalan. Teu jalan ieu teh kuari teh. Geus ngan melalui kredit dong teh mah jalan teh mah kredit memang bareuki kabehan teh mah. Harese Indonesia mah alhamdulillah meureun berkat wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Bersyukur urang penanaman wali baheula di Indonesia teu sembarangan. Lain lalagaan diperhitungkeun bener-bener di Indonesia teh lain lalagaan. Mendak aya prediksi ke depan bakal loba nu masantren. Aya naon meureun tadi Indonesia. Mungkin karena serangan anak, serangan Amerika, serangan Amerika melalui organisasina, melalui partaina, ieu geus terlalu dahsyat meureun. Allah ngembalikan pikiranana seperti eta. Gitulah hese di Indonesia mah. Masya Allah, Masya Allah. Nah, iyalah aneh bae di Indonesia. Aneh. Gitu. Jeung ribut-ribut ribut-ribut. Masalah. Di Indonesia eta kos itu. Muji syukur Sebab di unggal-unggal provinsi aya wali Allah. Lain letik-letik di urang teh Syekh Maulana Hasanuddin teh. Mendak marhaba bae marhaba asal teu akur bae jeung marhaba nu dikembangkeun ku Syekh Maulana Hasanuddin. Sanajan Habib teu daekeun bae. Teu daekeun bae teh heran. Asal marhaba nu beda bae jeung Syekh Maulana Hasanuddin. Embung bae teh masyarakat teh embung. Embung marhaba Jakartaan kurang kumaha masyarakat terus beda jeung olal badru nah iyo yo mantap yo oh bana wah luar biasa dah aki-aki deh eta. Naon eta inget nang wali. Nang wali beda bae nang wali. Sok kembangkeun marhaba nu biasa. Sautek di dinya bae. Sugan nu sajada paling ya ditukangeun bae. Dititah ge atuh siap bae geus. Emang marhaba aing mah nang wali lain deui. Make robana teh anu kencang teh. Komo nu aslina di Banten mah Masya Allah. Anu make mar marhaba ya. Eta teh pan mun ditanyakeun eta kos kitu bener tadi sih kalimat ulah neakeun bener henteu nah. Aing mah resep ngalengna doang. Eta geus kos kitu bae eta. Nang sae tak nang Sultan Aulia, Masya Allah. Nu mantak asal nang wali bae atuh geus. Eta resep bae jelema tuh budak leutik ge gadeake. Mar marhaba ya. Coba bebere sanajan Habib euy di Jakarta we Jakarta tong teng tong teng tong teng tong teng tong teng marhaba duit teh mah kos kitu mah. Iker carita ulah sambarangan unggal provinsi aya wali. Ketika kula milu haul di Ampel marhaba hampir akur ternyata. Eta pan di Ampel mah lamun urang nisfu Saban lewat saeutik tah aya haul di Ampel mah haul Sunan Rohmat, Masya Allah ribuan manusia Indonesia marhaba non gitu ngar Madura prong di masjid kurang keur Gus Dur teh pan ya, marhaba Jawa Timur teng marhaba Jawa Tengah Samarang Banten kabeh aya perwakilan Aceh didegekeun ku kula datang ka subuh hampir akur. Oh berarti kararitu bae tah aya engkos gituan yo. Emang naon eta Yahoo Yahoo teh ya Allah ngan geus luhur urang pan malumur widin la ilaha illallah mesti la ilaha illallah manana teh kudu dicaritakeun. Nomor kadua la ilaha illallah teh kudu dicaritakeun ka manana ka ditu mah Allah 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 berbagai tempat. Engke ka ditu ka ditu mah Yahoo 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 ka ditu mah hu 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 hu. Eta Yahoo teh di marhaba teh luhur Yahoo mantap. Lamun urang bisa marhaba kos itu sorangan bakal ceurik. Komo mun boga hutang mah ceurik we ka dieu. Lain lalagaan eta kos itu. Yahoo terus. Tapi diamatin nu ngarti, tapi nu ngarti karena ilmu kewalian make marhaba eta sedih, bakal sedih. Bakal sedih lain lalagaan eta teh luhur jasa, mantap kudu diajikeun kan nu paham. Aya naon eta kokos kitu. Hampir akur sa Indonesia. Dengekeun juga bage. Mun nun ruah haul Sunan Rohmat Ampel, Masya Allah. Eta geus marhaba marhaba nu kara itu bangsa marhaba marhaba Ummu Kulsum di Mesir sakitu ngeunah-ngeunahna atuh sebatas kori-kori bae. Di urang diteruskeun ku marhaba Nur Azia Jamil atuh biasa bae. Teruskeun ku para habaib sebatas habaib bae. Tapi lamun tek bae urang maca marhaba Banten, marhaba Kudus, marhaba Ampel, Masya Allah muringkak bulu. Muringkak bulu jeung nu henteu kenceng sora teu bisa. Teu bisa acak-acakan di jalan. Mentak aya paranti nu mawana mana nu ngajawabna nang wali. Masya Allah. Entek dek dieuwekeun ku PKS, cabok sia ku aing PKS. Seret sia ku aing. Aing greget jasa ya Kiai asup partai PKS, tolol teh. Di Pandeglang aya, di Serang aya, di Tangerang aya. Garoblok teh nyaho tur-turunanana. Baca silsilahna heula tuh. Nah naon ge PKS teh anak saha? Turunan mana? Sia mah maneh asup-asup bae. Ulah atuh organisasi ge deuleu lah silsilahna itu buatan saha? Kumaha? Gitu mun teu nyaho atuh pas alu ahla organisasi. Ih ngaco ieu ngaji. Aduh. Mana ya? Insyaallah ya keur cerita wawasan ala kadar. Jeung Sarwiti rumah tangga boga anak hiji, boga anak dua, hiji Holid, nomor kaduana Epi Tamala. Uy. Bagus jasa ngaran. Biasana mah Sarwiti. Oh, mana? Mana boga anak di ngaranna Epi. Waduh. Ngotak kuari mah. Tadi na ngampung kuari ngotak. Aduh, Masya Allah. Tapi badai datang di rumah tangga teu bisa dipertahankan papirak Zaid jeung Sarwiti teh. Nah, kuari mah urusan anak sakumaha tadi lamun geus mumayyiz geus pinter titah milih kapan. Lamun milih ka bapana persilakeun sakumaha kamari, mun milih ka indungna persilakeun. Nah ieu mah kajadian anak teh gering pan beda. Sanajan keur di bapa ai gering mah butuh perlindungan indung. Sanajan kukumaha ge ai keur gering mah ingetna ka emak bae. Beda anak teh nu mantak pain marodomun Khalid jeung si Epi gering. Eta nu ngurusan teh fal ummu aula sadajan keur aya di bapana tetep nu ngurusan tamridha ka urusan geringna adalah indungna. Bisa dibayangkeun ieu ku urang ge lamun bapakna mah moal beres. Naon sebabna? Pan ai gering mah kiih di dinya, ngising di dinya, keur henteu ge meureun nu mawana ka WC. Kakara ge 10 menit ge sayang kiih deui atawa ngising deui di dinya. Coba bapakna paling kuat sapoe. Sial budak pencit bae kitu ku aing. Bapak mah tapi ban indung nama Masya Allah sebabnya nama nu ngandung ban. Didinya mengsretan, didinya dielap ku mana, didinya ngompol, didinya diganti ku mana. Bangun ieu budak teh hayang dielapan ban ku mana. Haju hamuriring hayang diais diais ku mana mah. Coba mun hamuriring hayang diais bapana. Bapana ngais ge daekeun ngais mana. Ngais anakna mah engke heula. Paling ge kuat sajam 2 jam, tapi lamun sapoe 2 poe tah mantak agama teh datang ka dinya mun gering pengurusan geringna walaupun keur aya di bapak indungna bae. Masya Allah ngeunaheun lamun nurutkeun ka agama. Ngeunaheun. Tapi ban di urang mah kieu, budak gering ye meureuneunan kudu indungna. Wah gering bawa ka dieu. Jager mantap. Musabaro, kulu babak. Wah. Teu beres guys. Si bapak lagi waduh aing kena galedeg jager lagi. Galedeg nyasab, aduh ampun. Atuh kos kitu jangan sekadar dengekeun dia saja bahasa Cikupa mah kos kitu. Wah gering dibawa ka dieu, keur cager henteu, duit tilok dibere. Gas, ka ditu habak. Geus, leg-leg habak ka ditu geus. Teu hayang aing mah. Wow, kadengekeun dia eta orang Cikupa ngomong. Atuh padahal teu kudu kitu. Oh ieu budak butuhin pengurusannya ka dia tuh. Padahal mah kula greget ka kakak teh tapi ja ieu mah anak atuh heuh cek bapana teh ka aing ga greget ge ka anak mah teu meunang. Sebenarnya ka babawa greget ka bapak teh juga anak. Henteu ieu mah budak gering. Ayo geus atuh. Ieu mah ngan ngurusan doang nu ngabiayaan mah atuh pendidinya atuh kabehan bae urang babarengan lah ja eta aya keneh rantai. Weuh. Kumaha juga anu sagala rantai sagala nang meuli mah heuy. Un kadengean ku urang Bandung atuh ngejerit sorangan. Kitu amat teh si bahasa jelema apa bahasa jin cek. Teh mah baen mah mun gering. Ieu mah sebenarnya mah sangat penting ieu bab ieu. Kudu ku urang teh diamati lantaran ieu mah sering terjadi masalah waqiah. Sering terjadi atuh je pepegatan mah atuh boro-boro ngora keneh, incuan pepegatan. Geus incuan aya nini datang ka imah kula. Heuh, jeung nini ceuri keran aing mah. Eh naon nih? Atuh cenah bapana itu mau balik deui. Nih atuh gua seuri. Ke ieu orang mana ieu? Lah dinya aja cenah teh. Ieu kurang ieu. Aya nu ngontrak urang Lampung sok ngalalaga urang Lampung bae. Duit pake mah hugi bae kadinya. Kene ieu aki-aki geus umur sabaraha? Aya cenah 75 mah. Teu mungkin cek aing teh. Ih, cok nyono teh. Cemburu. Nini cemburu. Ya Allah, atuh lamun nyana teh datang ka imam mah moal nyaho kula ge. Ah atuh. Kukula diusapan mah ni kieu bae lah kuari mah mumpung hirup keneh ja aki emang eta merada boga ieu duitna. Atuh geus mah sugan bae gairah dulu sok nyono teh. Ngajen pararae. Ya, ini. Insyaallah. Jadi cemburu mah datang ka kolot gaya. Padahal eta geus teu produktif kan. Atuh sapira ini geus mulai caian atuh. Tapi tetep bae cemburu mah terus bae. Masya Allah, Masya Allah. Cintana pohara jasa ka aki-aki eta. Padahal mah kieu nu bagus mah kieu atuh daripada dilalaga bae mah tah budak atuh mending dikawin bae. Jadi dia mengadu tonggong doang. Los kawin ka ditu tah. Tuh mumpung hayang keneh itu na daekeun. Geus kula mah ngadoakeun bae. Mantak naon tah nini ngomong gitu tah. Kan nu jadi salakina. Kan ngeunaheun eta kaceulina ge ngeunaheun. Cak nini nini ceuli siang ngeunaheun ge. Masya Allah, eueuh bae nawaran teh ka salaki eueuh. Ih geus nini nini ge. Tarolah nu ngora mah moal aya nu nawar atuh nini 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 jeung geus kanyawan aki-akina ngalalaga urang Lampung. Atuh tinggal diteruskeun bae. Geus lah ulah lalaga bae doraka atuh mending dikawin bae geus. Kula ngadoakeun geus. Geus aing mah kula batu geus sakiayana ieu geus mau masalah geus. Eta kan ngeunaheun eta kos kitu teh. Masya Allah, Masya Allah. Aki-aki ge aya meureun ngaji ku ari ka dieu. Aduh, ampun. Nah iyalah jadi mun gering fal ummu aula bitamridihima. Kumaha lamun ridhoeun si salakina di urusan di imahna fa in radiya bihi fi baiti fadhirun. Cek salakina teh cek bapana lah sanajan gering aing mah kajen teuing riweuh lah moal dibawa ka indungna sebab bahaya indungna mah ieu. Indungna teh rada binal deui ayeuna. Waduh bahaya geus lah di urusan dari riweuh saeutik mah geus teu naon lah. Daekeun mandian, daekeun ngelapan, mawa ka dokterna jeung sajabana, daek riweuh atawa aya pembantuan-pembantuan ti nu sejen nu kunyana dikondisikeun eueuh masalah nu penting mah terurus geringna. Masya Allah rapih ieu kahirupan teh asa budak teh diurusan ieu mah pandika indungna henteu budak bapana teh ngurusan ajupan gering cileuh sagede poleca aju geus ambay-ambayan ngising di dinya kiri ceurik ku ceurikna geus eueuh we nu datang budak frustasi. Budak frustasi aing si boga emak henteu boga abah henteu ieu disebut boga abah jakos kieu abah aing sebut boga emak emak aing di mana budak teh geus masa depanna suram budak teh. Masya Allah coba lamun diurusan mah budak teh asa boga abah asa boga bapak asa boga emak nan mantak supaya budak boga rasa boga abah nah ieu diurus budak kata mun tadi teh isuk-isuk yang naon teh ngejan uduk bere berbarang saeutik yang naon yang somai bere asalkeun nya boga abah coba itu naon teh uduk ulah uduk tapa budak tidak tapa aing nyanana ngadaruduk tolol gitu. Berang saeutik aya kada ulah sok kadar somai bae ulah guys sia coba ti leutik kurang rada masakat saeutik abeh geus gedena bagus. Oh, sapoe dua poe saminggu budak teh aing si boga abah tah henteu. Abah aing si kos kieu amat turunan baduy tah naon di abah. Malah mah budak keur kurang ceng ceng aya tukang bakso aya ngabaso teh tah ieu tah nya hok saseubeuna tah coba tah 1000 sia. Aduh. Masyaallah cak budak parah bager jasa baik. Nitah sab sebeuna bara duit 1000. Aduh Gusti Allah tuh diatur ku agama. Waharaja sarapi pengaturan ieu mah benar-benar sering terjadi sehingga dek. Jadi lamun bapana siap ngurusan si anakna di imahna gawir waila fa fi baitiha mun teu rido teu suka ngarasa riweuh bapana teh ngurusan budakna anu keur gering wayahna eta mah kudu fi baitiha di imah indungna sebab indungna mah jelas-jelasan sok nyaaheun kanu jadi anak. Sejuta kali bendu kanu jadi bapak ka anak mah tetep bae nyaah nu mantak osok diperebutkeun anak kajen teuing susah gejak mana anak mah keuna milu jeung emak bae padahal mah nyana jang nyana ge dahar hese tapi ketika papisahan kabeh anak dirauh ku emak eta teh lain nanaon kunyaahna ka anak kunya anak-anak diperhitungkeun ku urang padahal mah jang nyana ge hese tapi ketika papisahan geus kula mah kajen teuing ku kumaha ge harta mah sabodo pokona mah asal anak bae jeung kula sabaraha eta anakna 7 7 geus datang mah ka imah sia dahar kumaha emak ge hese ngan di hareupan doang ngadar angin eta kunyaah jeung ku deudeuh doang nya mah hayang anak sote henteu kabayangkeun kumaha bakal barang dana belaan nyenuduk ngawuduk jang anak eta indung teh kunyaahna teh seperti eta mentak lamun aya lalaki galak kanu jadi pamajikan masyaallah eta mah geus lalaki buang kawarahna buah pana buang kawarah teh mah atuh bayangkeun coba anu saukur ngeunahna doang lalaki mah ngeunahna doang wayah teu ngeunahna embung pan blon eta salaki eta geus kitu teh masyaallah masyaallah cek bikang heuh adege eta kiai pugulu di imah cenah kos kitu. Ieu keur carita urusan pengurusan gering datang ka dinya. Masya Allah. Geus lamun teu ridho wa ila ya fa fi baitiha yakunu tamrid pengurusan-pengurusan gering di imah indungna. Wa in taroha zakarun fa indaha lailan wa indala binaharon kuari mah balikan deui kana pokok permasalahan lamun mah anak lalaki milih ka indungna mun kamari mah pan anak lalaki milih ka nu bapakna kuari mah milih ka nu jadi indungna pan indung mah semet dedeh jeung nyaah doang ngadidik moal bisa mantak wayahna mun anak lalaki milih ka nu jadi indung manggakeun ngan fa indaha lailan wa indal abi naharon tiberang kena jeung indung sarena mandina tapi berang mah kudu jeung bapa lantaran naon wa yu'addibuhu wa yusallimuhu limaktabin aw hirfatin ku bapakna engke bakal dipasrahkeun ka madrasah mun leutik keneh meureun ka TK kemudian ka SD ka dieuna sanawiyah aliyah ka maktab atawa dipasantrenkeun atawa aw hirfatin bapak namapan bisa digawe biasa nyenan panah atawa jadi tukang bas atawa bapakna jadi tukang bor atawa petani naon atawa dagang eta anak teh supaya nyahueun kana pagawean mun jeung indung moal nyaho ka pagawean ngan saukur boga dinyaahan doang tapi engke ka dituna pendidikanana ieu moal bisa sebab bapak biasa anu sok boga inisiatif ngadidik mah didik ayo ka ditu ka pesantren bayan ku abah eta bapana kemudian atuh ayeuna mah lamun leutik keneh mah peuting kajen di mana asal isuk-isuk jemput ku bapana sakola sia oh dibiayaan ku bapana kabelah dieuna mun masantren masantren mun teh mah atuh datang ka kitu kuliah kuliah lamun teh mah nyana mandeg dina urusan kos kitu na digawena bae hirfatin supaya budak kahareupna boga pagawean sebab macul ge lamun teu dipagahan mah nyekelna salah nyekel paculna salah mantingkeunana salah teu nyahoeun kapan tah eta teh Maluku ge Maluku loba nu kena jempol lanjam teh apa Sebab naon malik teu bisaeun geus kudu diajar ku bapana. Ye, ye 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 cekel sia cekel nyekel walukuna kos kieu tah, sukuna kos kieu tah. Tah ieu ye nya kaluhanana ye cekel tah. Lamun kon bom mandeg kitu-kitu tah. Cia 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 rar rar rar. Eta kudu dipagahan teh kos kitu. Tah moal bisaeun budak kuari mah. Moal bisaeun, hayu naik kebo, sia naik kebo, pagahan ku kolotna. Naik ya lamun lempeng kieu bae. Ya sia lamun nanjak sia na tungkul. Lamun sia na ieu nu kebo nanjak sia na henteu radag sia. Kebona turun sia na ngadengkang. Eta kudu dipagahan kos kitu loba nu kajadian naik kebo teh nyaho carana. Begitu kebo naik ragag nya. Atuh hese tah eta dipagahan ieu bah palebah naon bae eta keur cara jaman baheula. Mun kuari mah atuh itu ngojek. Motor kudu dikanyaokeun tah ieu gas, ieu ieu gas ieu tanya ieu rem, ieu rem, ieu rem, tah rem, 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 rem. Tah ieu kopling, ieu kopling, kopling, ieu gigi. Tanya tah. Set, ayo naik sia kade. Teret, begitu nanjak teh teh turun gigi. Pan bah endut-endutan ieu gigi sabaraha emang ieu. Ieu gigi hiji. Atuh katilukeun bae. Ih, gigi hiji ge kos ieu komo gigi tilu. Eta kan bener tah, bener teh kos kitu tah teh. Lain kieu ke salah magahan. Begitu teh, emang gigi sabaraha ieu bah, gigi tilu pan endut-endutan. Atuh tilu ge endut-endutan. Kahijikeun bae bah biasana. Hei, komo hiji tilu ge endut-endutan. Eta blon teman anu magahan kos kitu. Blon teh jauh cak anak teh puyeng aing mah dipagan ku abah. Kos kitu nya nanjak gigi tilu bae modar motor. Dibejaan teh gigi hiji tilu ge kos kieu komo hiji. Dipikir ya heueuh cak anakna teh pan kabalinger eta kabar. Ya Allah ya Rabbi. Inilah nu dimaksud mah yuadibu yusallimu limaktabin aw hirbatin unsan aw ini tara unsan mun milik ka indungna anak awewe pa indah lailan wa naron geus mun anak awewe mah kajen teuing berang beuting di indungna bae lantaran anak awewe mah engke bakal narapi. Engke lamun jeung indung mah jeung indung masak milu nyana napi mun jara jaman baheula mah milu nyongsrong songsrong milu nyahoeun nyana kabelah dieuna nganteh nyulam eta pagawean awewe indungna teh pun beurang nyulam didelekeun ku anakna bisaeun ke ka dituna geus sagala rupa pagawean awewe biasana dituturkeunana atuh ka indung nuturkeunana geus mun anakna awewe milih ka indungna keun bae berang peuting di imah indungna wa yazuruhal abu alal adati engke nu datang bapakna ka dinya. Assalamualaikum salam budak aya aya eta budak ya, jajan-jajanan eta ieu ye oh yang jajan eta budaknya sabulaneun geus menang 2 poe Assalamualaikum salam budak aya aya tajang jajan 3 poe Assalamualaikum salam mana aya seri kege mana lah jadi daripada 2 PK di 2 PK mending di dia bae kak itu masalah ya tadi ganu ngamimitian saha ya tuh orang atur rujuk kembali bae tuh waduh ya geus masalah emang tadi ge kutunggu jandamu. Nah geus balik deui jadi bagus eta kos kitu mun aya maksud mangga. Tapi ya alal adat yang marrah fi yaumin. Jadi sakali bae 2 poe sakali. Jadi lamun anak diurus ku indungna, bapakna mun endek neuleuh marrah fi yaumin, 2 poe sakali. Ulah kurang ti 2 poe, ulah leuwih. Naon gitu ai 2 kurang mah sapoe sakali ulah. Tapi lamun leuwih mah teu nanaon 3 poe, 4 poe teu nanaon. Ngan mun hayang kapanggih jasa marrah yaumin. 2 poe sakali yaumin merroh tak saropek bae lapi kulli yaumin ulah unggal poe teu bagus sama unggal poe mah lain heula anak lain kajian kuku mah lain heula anak unggal poe mah rindu tah kajian kuku mah ieu 2 poe sakali wa in ikhtaroha Lamun milih wa ini tarahuma lamun milih ka indung jeung bapana ditanya, "Olid, ai sia ieu pan mama jeung abah pepegatan, endek ka saha ja Olid mah ka emah hayang ka abah hayang. Nu bener bae sia ieu mah hayangna milu jeung emak ka sarua bae ja ka emak abdi mah hayang ka bapa hayang." Ye, ieu mah hiji bae sia bilihna hiji. Teu cenah kula mah hayang ka emak hayang ka bapa hayang ukri'a. Nah ieu mah diundi, sia kudu diundi ye. Lamun nu kaluarna mah sia sia jeung ma, lamun nu kaluarna undian abah ye sia jeung abah. Heuh atuh diundi ku urang. Tah ukri'a. Sidra Umar mah lain lalagaan, jawara teh lain lalagaan, jawara-jawaraan lain. Sebab Sidra Umar mah kapan cek Kangjeng Nabi seserian Kangjeng senyum. Naon tuan senyum? Setan sieuneun ka maneh. Ambuh. Eta teh kira-kira. Ah, cenah Tuhan mah, ih, lamun maneh jalan dieu kebenaran aya setan, setan nyilib. Sidra Umar geus senyum bae. Ah, Tuhan besok mah iya, usieun-sieun setan. Atuh kapan si eta mah ditutur-tutur. Dek ka mana ya? Ah, dijaga di dia. Ka mana? Ah, dijaga. Mana di purantengan? Hayo, hayo, hayo. Anak incu milu kabeh di pundak. Sidra Umar mah datang ke sorban, nak sorban tinggalin di tangkal korma, setan teu wani. Begitu dekat dia, wow, berebat ka ditu. Ditanya ku babaturan setan, oh, ya sorban Sidra Umar cek. Sorban, sorban lah dipakai kasihan ku setan. Ya Allah, eta lain lalagaan jelema. Lain lalagaan atupannya mah. Lamun keur ngobrolkeun Yahudi, ngobrolkeun kafir, bahasa Sina Umar dina Bukhari, dakni ya Rasulullah. Serahkeun ka kula ya Rasulullah. Pokona ku kula geus beuheungna dipenggal kos kitu mah. Asal ngobrol Yahudi we, dakni ya Rasulullah. Serahkeun ka Umar. Unggal-unggal aya sabaraha dakni dina Bukhari. Asal keur nyaritakeun musuh Allah, musuh Kangjeng Rasulullah, langsung dakni. Ka dieu ka abdi keun kos kitu mah. Nyingkir tuan nyingkir. Kayak heula Umar ulah main dakni dakni bae. Cek Kangjeng Nabi. Eta kunaon ku harenges-harengesna. Mentak Al Faruq. Umar Al Faruq salah satu imah urang besi sieun kadatangan ku teluh, pan teluh teh setan di bawah setan. Bisi kadat sieun kadatangan ku jurig, teunden diunggal lawang. Umar Al Faruq, Umar Al Faruq. Setan, wow. Aya merek eta sieun aing. Lompat setan. Ngumpat misalnya di Imah Haji Pendi tah, aya ieu teh merekan Umar Al Faruq moal wani. Begitu Haji Pendi kaluar, nah. Aing sieun ge ka itu ka sia mah di. Ulah kaluar kaluar kuduna. Tetep diintip setan mah kan hebat. Aing sieun ge ka itu cek. Tapi keluar awas ya ku aing. Geus diancam bae ku ya. Keistimewaan Sayyidina Umar emang naon? Ketika Kangjeng Nabi nyaritakeun tentang alam kubur. Cek Kangjeng ke urang maot, setelah maot urang dikubur ngaranna alam barzah. Didinya bakal aya dua malaikat Munkar Nakir bakal nanya. Poremna keberadaan sangat sieun, menakutkan. Sayyidina Umar ngacung. Naon Umar? Pikiran urang, pikiran ieu lain. Cek Sayyidina Umar ka Kangjeng, iya pikiran ieu. Lamun pikiran ieu ku kula dek dilawan ta malaikat. Maneh mah macem-macem bae. Lamun masih kena pikiran dan anu ieu tetep kula mah dek dilawan bae. Beres ngaleos Kangjeng Nabi. Diuneg-uneg Sidina Ali. Coba yang nyaho mun maot bener teu ngalawan. Bener henteu? Eta kan hebat sahabat bakarar itu. Maotlah Kangjeng Nabi, maotlah Sidina Abu Bakar. Nah, ketika maot Sidina Umar sesuai jeung wasiat, kuburlah didinya. Di pinggir Sina Abu Bakar, ya Kangjeng, di Sina Abu Bakar Siddiq, di Sina Umar. Tak orang adab-adaban mun ziarah teh ngan teu bisa kuari mah. Miti maju, mundur ke belah dia, ke mundur deui. Antara kitu makomna set. Di Kangjeng, Sina Umar, Abu Bakar, di Sina Umar. Kudu urang mundur, adab-adaban mundur dinarian. Kuari lamun mundur katakol malah askar. Urang bisa liwat geus alhamdulillah geus kajen. Nah, Sina Umar maot. Kuburkeun nu mimpin Sidna Ali. Beres Sidna Ali nyarita setik bahwa ieulah Umar Al-Faruq anu memisahkan hak jeung batil, nu terkenal dengan kejawaraanana. Saha anu teu sieuneun cek Sidna Ali ka Sidna Umar, musuh-musuh Allah termasuk setan geus dijatakeun ku Kangjeng Rasulullah sieuneun. Maka saat ieu nya geus aya di alam barzah. Doakeun ku Sidna Ali, beres ngadoa bubar kabeh. Sidna Ali ge mundur. Begitu mundur menang 40 lengkah kadinya deui. Aya ngadengekeun cek. Atuh urang mah sanajan ngadengekeun ge moal kadenge. Atuh Sidna Ali mah kan Masya Allah bisa dibukakan hijab kan, suara Sidna Umar bisa kadenge. Langsung diuk di Sidna Ali kieu bener kadenge. Begitu ditanya ku malaikat, man rabbuka? Cek Sidna Umar teh, pangeran aing Allah, ai pangeran maneh? Sidna Ali di luhur seserian. Cek Sidna Ali bener ieu cenah. Masya Allah kari. Cek malaikat teh ji atuh pangeran aing ge Allah sarua sesama pangeran Allah kok make rupa nu ieu. Cicing wae tah malaikat. Diteruskan wa man nabiyuka cek malaikat. Iya digigir tah nabi tah digigir. Aing ngarendeng jeung nyana tah. Cek nu saurang deui, emang ieu saha? Ieu Umar. Atuh kunaon ditanya. Atuh aing nyaho Umar mah moal ditanya cek nyana. Jawara tah mah atuh. Beteng ngalaleos, gae kada ulah ngaleos. Robah banget ulah make banget anu nyingsieunan mukminin. Kafir Yahudi Nasrani silahkan make banget nu mana bae ge. Tapi mukminin ulah make banget euy, awas ya mun make banget nu ieu deui awas wae. Malaikat lapor ka Gusti Allah. Gusti, wah ieu mah jelema. Cak Gusti turunkeun beungeut sia rupana. Beres, Sayyidina Ali seserian. Kapanggih kan baca seserian Ali, kunaon maneh mata daku. Kunaon make seserian? Aduh. Nyata cek nya teh. Anu baheula waktu dihareupeun Kangjeng Rasul cek nya dek dilawan ku kula, ternyata kebeneran, bener. Ditanya sakumaha tadi tah, tah kajawaraan Sidna Umar lain keur hirup bae, geus maot masih keneh nyana nulungan mukminin mukminat. Sejak etalah turun seetik wajah Munkar Nakir, tepati sieun jasa, tepati serem jasa, rada lah rada. Bahkan dititahkan ku Sidna Umar bagi jelema-jelema nu ditanya wali Allah, kekasih Allah, ulama-ulama solihin, awas kudu make senyum saeutik. Sidna Umar pohara jasa. Dah, batak ayeuna malaikat teh lamun nanya wali teu keras. Bab ingat ancaman Sidna, awas ya kowe. Sidna Umar maka malaikat-malaikat diancam. Teu kira-kira tah. Nah iyalah urang cinta ka Kangjeng Nabi, cinta ka Sidna Abu Bakar Siddiq, cinta ka Sidna Umar, cinta ka Sidna Utsman, cinta ka Sidna Ali, lantaran eta khulafaur rasyidin nu opat lain sambarangan jelema. Dua anu jawara, hiji Sidna Umar, dua Sidna Ali. Piawai Sidina Utsman ahli zuhud. Kemudian kitu Sidina Abu Bakar Siddiq Hartawan anu mengorbankan hartana di samping piawai mun maca Quran ceurik, hartana deuk sabaraha bae ge jang syiar agama Allah. Sebabnya na pedagang dikersakeun ku Gusti Allah, naon bae nu geus aya di leungeun nyana laku bae. Urang mapan ngemblok pedagang ya. Ngitung deui, ngitung deui. Deres teu buruk mah nu buruk mah pan hese. Dagang nu buruk lamun geus 2 3 poe teu laku atuh geus pan muter di dieu. Muter. Sayyidina Abu Bakar Siddiq mah asal geus aya di leungeun nyana dikersakeun ku Gusti Allah laku bae jeung untung bae. Maka selama hidup Sayyidina Abu Bakar Siddiq berjuang perang, samping eta ketegasan anu luar biasa, hartana dipakai ngebangun agama Allah. Ribuan onta ketika perang, ribuan onta pakai meli abid di merdeka merdekakeun dan lain-lain sebagainya. Masya Allah, iyalah Sayyidina Umar keistimewaanana. Mandak nyana berbagai pertimbangan ulah 40 80, sebab baheula di zaman Kangjeng 40 cuman aya ta'zir piceun hese keneh balik. Di zaman urang cek Sayyidina Umar komo ka hareupna deuk dipiceun ka mana jelema kuari tambah ta'ziranana 40 jadi 80. Kuari lamun dilaksanakeun jelema nu mabok ditazir di 80 aman negara, aman negara. Ayeuna urang ngadenge mabok geus puguh minuman tambah ku obat-obat. Baheula mah sakadar aya magadon nyuriahib sakadar sakitu doang, tapi kuari mah beuh sabu-sabu ekstasi dan lain sebagainya. Bisa ditiru deh, dijieun ngahaja urang Indonesia mah boro-boro niru obat kos kitu atuh. Igomah di Mekah bae ge ditiru ku urang Madura, igomah ditiru. Eta kan aya tanda tanganan dan lain sebagainya. Bisa anu urang Indonesia paspor bae ge kuat ka ditiru. Ih jarago nipu urang Indonesia mah. Bararisan. Oh mau obat-obatan mah. Ya Allah asal keluar bae nu asli. Tungguan sababaraha poe bakal keluar nu ilegal. Nu palsu. Nah asal timbul obat nu asli, timbul nu palsu. Selalu kitu bae di Indonesia. Mentak kuari geus hararese mana nu asli mana nu palsu. Aya kiai nu asli, aya nu palsu. Sarua bae. Geus dimimiti obat, minuman datang ka kiai nu asli jeung nu palsu teh aya. Di dunia urang keliru di dunia mah, di akhirat mah moal. Di akhirat ku malaikat ditinggali, sok memilu ka ditu kiai. Pan kula kiai, lain. Ieu mah jurig, ieu mah jurig cek malaikat berbulu kucing ieu mah. Ya Allah, ya Rabbi. Iyalah carita Sayyidina Umar, maka dicatatlah dina fikih had jelema nu merdeka syaribul khamri adalah 80 cilidan, abid 40 cilidan. Nah eta teh Sayyidina Umar teh di mana eta meunangna? Pertimbangan-pertimbangan cek Sayyidina Umar, salat lohor 4 rakaat ketika dijadikan Jum'ah jadi 2, nu 2 deui adalah khutbah. Khutbah teh adalah bagian daripada salat nu 2 rakaat. Mentek teu beunang sambarangan khutbah eta mah, ulah ngaco-ngaco sebab salat keneh. Hiji kudu boga wudu, 2 teu meunang ka kitu buka aurat, nomor katilu teu meunang ka pasil. Teu meunang ka pasil lantaran salat keneh. Mata kula acak-acakan banyak khutbah sagala nyaritakeun kabeh. Khutbah nyaritakeun Agustus, khutbah jarang nyari bah teu beres eta mah khutbah, eta mah khutbah salat nu 2 rakaat teh jadi khutbah. Mentak geus teu bagus teh kudu diterjemah-terjemah eta mah salat. Pengertianana salat. Geus lamun dek diterjemah meunang cek fikih narjamahkeun nu dibaca lain ader-aderan. Ieu kuari kan ader-aderan tungtung nama urang jadi hebat henteu ngadengekeun khutbah sugan tambah takwa aja henteu. Ya kararitu tah geus bandingan bahasa Arab daripada besi ngarusak. Meunang diterjemahkeun narjamahkeun babacaan nu dibaca. Ai nu dibaca nangan sabaris ai ngacona boho. Mun henteu di tek trek tek trek ku masyarakat trek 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 terus bae terus. Eta bangke turun khutbah maneng dirantai khutib kos kitu. Asupkeun ka sumur. Nah eta. Jadi pengertian ada lain khutbah ceramah gaganti salat 2 rakaat nu tadina zuhur 4 jadi 2, 2 deui jadi khutbah. Geus khutbahna teu meunang ngaco. Aya aturanana geus khutbahna ge kudu aya hamdalah, kudu aya sholawat, kudu aya Quran, kudu aya wasiat, kudu aya doa Allahumma gfir lil mu'minina wal mu'minat. Eueuh doa eta teu sah salat kabeh. Dak perhatikeun aya aturanana ieu mah lain sah khutbah-khutbah. Teu diuk teu sah. Sebab dianggap sarokaat. Geus dipisah dua khutbah teh sarua jeung 2 rakaat diuk heula. Diuk karak nangtung deui. Mun neretet bae jana diukan. Heuy ai sia. Goblok sia aing ge garusak salat aing sia. Nah eta lah nu khotibna kudu nu paham, ulah tarjamah acak-acak ieu mah salat. Ndek khutbah mah nya ndek ceramah ketas jumah atau meme jumah. Oh, ceramah sadekna nya da tekam budah ngebudah geus tah. Cenah eueuh nu ngadengekeun atuh karasa ku sia, berarti sia teu dipake karasa. Ieu mah keur salat, ieu mah titah Allah. Tungtung nama pan kulantaran salat ieu kan anu ngadengekeun ge teu meunang teu ngadengekeun. Idza sa'idal khatibu 'alal mimbar fala tatakallam. Wa may yatakallam fala faqad lago. Wa man lago fala jum'atalah. Deuk kumaha coba? Di mana khatib naik ke mimbar ulah ngomong, awas urang. Lamun ngomong berarti lalagaan sia lain keur salat. Wa man lago fala jum'atalah, teu boga jumat sia teu sah. Ye, atuh mah khatib khatib urang lalagaan. Bila perlu main coklak di dieu. Ye, atuh khatib da kudu dula deuleu pan ieu kos kieu. Oh berarti robah khutbahna atuh. Geus babarodo masyarakatna atuh khatibna kudu nu pinter. Oh, ngarusak aing khatib khutbah aing. Ulah dipaksakeun. Berarti barodo geus atuh bere penerangan-penerangan atuh ku khatib. Bere penerangan ulah datang ka ngarusak salat teh ieu salat Jumat teh rusak atuh kabeh ge dikarubah. Diacak-acakan tah ieu keur sakalian nyaritakeun Sidna Umar ieu bulan ieu nu mata 40 gaganti ta'zir. Nah ieu ge khutbah gaganti salat. Nu 2 rakaat jadi khutbah. Mantak teu bisa teu meunang teu buka wudu hati-hati. Jeung teu meunang lalagaan. Urang bae urang nu ngadengekeunna teu meunang nundutan. Nya salat nundutan. Ieu mah geus azan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu asyhadu an la ilaha illallah. Geus beres nangtungnya na masih khusyuk jasa. Aduh nu digigireun ngantep deui. Imam geus mulai Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim nya kakarak udang. Nya deuk nangtung isin tah. Deuk diuk bae pan nya ada salat. Kumaha aingnya? Kumaha aingnya cek Saya sih hade. Ya urang bae urang heula mimitian sing rapih. Tangan masjid nu rapi sebab ieu mah Jumat salat ieu mah lain lalagaan. Besi aya khotib anu ngaco urang henteu bisa negor khotib pindah. Salat Jumat na pindah ieu urang di dunia moal kebel. Dibawa acak-acakan ku khotib-khotib bloon ieu. Teu nyahueun bawa eta salat acak-acakan segala nyaritakeun ngaler ngidung ngetan tarjamah tenar tarjamahkeun nu dibaca. Lain haju acak-acakan. Hayu tarjamahkeun alhamdulillahil alhamdulillah hamdan katsiran alhamdulillahilladzi alhamdulillahilladzi